Yakin iya manusia lompat ke dia? Yakin bos, tadi lompat. Bener bos. Gak ada ya informasi palsu. Moal bos. Iya bener. Namun eueuh jelema berarti nyumput. Itu fenomena. Yakin iya. Lamun ngabangkang we ieu manusia payahna ku saria. Siap bos. Siap bos. Tutumaneun. Siap. Aduh. Gandeng Indonesia. Kuno. Bos katincak sukuna eta bos. Sorry. Sok aina bergerak. Siap. Tah bos. Aya bos. Tenang tah, jelemana ieu. Ari sia. Ya sombong. Ya balangsak. Lamun maneh teu daek ngajual tanah nu sapetak anu ditongo. Budak ieu jeung jelema ieu kapaksa eksekusi maneh. Maneh moal nyaho di alam dunia. Itu aya nama tuh benerna. Naon sababna tanah maneh kudu dijual? Kusabab arek dijieun Taman Safari. Ngarah loba di luar kota aulin ka kampung dieu. Namun maneh keukeuh anggar teu ngajual, sia moal nyaho lebaran, moal nyaho Natal, moal nyaho Agustusan, moal nyaho Ngudan, moal nyaho Rajaban, moal panggih jeung anyak pamajikan. Lamun anggar keneh maneh keukeuh moal dijual eta tanah sapetak, wayahna sia modal. Si bos ka mana ka itu? Alah, sia. Si bos ka mana? Bos. Tebih teuing bos. Lebih teuing atuh. Asik Wadim. Oh nih. Jauh teuing lampangan euy.